ih di imah. Sapopoe noelan HP we Facebookan. Ini tuh olok kota mah. Ih. Ih barudaknya beranda. Baroga sepeda. Keur ieu aing can boga sepeda, motor. Ayeuna motor geus lunas cicilanna ieu budak baralik deui ka sepeda. Ah bong itu motor arek dijual deui meuli sepeda aing ah. Arek ka BK ah, ka Abah. Duh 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 duh. Abah. Aki ka mana nya? Abah, Abah, Abah. Ak naon? Abah keur naon eta? Keur meunikeun kandang hayam tuh, dog hayam kebocoran tuh. Abah sih Abah butuh bantuan. Itu enteng aya nu bocor Abah, rek dibenerkeun ku Asih itu. Rek bantuan? Heeh. Ah, asup ka kandang hayam asup ka jero atuh. Timbung atuh asup mah. Henteu Abah beusi keripu rek dibantuan tadina mah. Itu enteng aya nu bocor Abah. Aya tuh belah kidul rek benerkeun mah aya hiji itu. Benerkeun nya? Ku Asih nya? Eh, mana benerkeun mah tuh bisa teu naik Di geuning mending teu nolak, kenteng bocor. Padahal mah aing ti bang tawar gater bobodohan doang nanyakan kenteng bocor. Coreh menekan kenteng buk ah. Sebenarnya aya naon sih Asih? Kegeroan wae batu keur digawe ge. Abah mah nih teu ngarti anak parawan teh ieu keur hayang ka aya kahayang bah. Hayang naon? Hayang meuli sesuatu anu keur kekinian ayeuna keur zaman tuh. Ceu Iroh, Ceu Minah geus bararoga Asih doang anu can meuli. Emang meuli naon sih si Iroh si Minah sih? Ayo ieu di jero di jero mana di jero. Alah, ya wae teh. Ieu di dieu ge bah kungkuna bah ya bah. Aya naon sih ieu budak teh lah aing mah. Wae teh. Tuh batur mah gararoes tuh. Oh. Baroga sepeda, sepeda liput, sepeda gunung. Heeh. Hayang meser. Ya. Hayang meuli atuh bah. Aja nu second-second ge bah. Abah ge karunya ieu Neng. Boro-boro jeung meuli sepeda ayeuna mah. Urang dahar ge teu jeung goreng tarasi eta. Ih, Abah mah jadi katarasi-tarasi. Kajen bah ieu mah balikeun anu urut ge anu murah-murah. Maju si Asih mah hayang nge-BK, aya aya kahayang teh teu meunang henteu tah budak. Iya bah, iya bah. Anu kebon itu teh gadekeun sapotong. Eta si Asih. Sama ngabureskeun. Ya atuh dah yang sepeda, yang goes. Tuh wae, Yang jogging. Kebon sakitu-kituna digadekeun. Koret aki-aki lah. Eh, ini koret aki-aki teh timbang yang meuli sepeda ge. Ya. Naon? Ulah ka meuli tuh. Abah ge boga sepeda mah leuwih keren deui eta ge. Sok geura ge. Oke lah tuh sepedana aya tuh. Anu mana bah emang Abah boga sepeda? Boga Abah ge. Coba mana Asih yang nempo. Aya we pokona mah. Heeh, ayo. Ayo Babah mana tuh bah, ayo bah. Nah, balik. Ya Asih tunggu heula di sini. Oh, coba mana? Terpercaya aing mah aki-aki boga sepeda halus. Jigana mah ieu anu manehna teh nu pernah ka kebon ieu moal salah ieu. Asih, ya, sepedana ya Neng ya. Tah, sepedana Neng ya. Atuh mah aku goes aing mah make kos kitu sepedana luhur. Jadi zaman ayeuna mah leuwih keren Neng. Iya, ayo. Sementara heula mah. Hayu orang jajal. Urang jajal heula we hayu. Coba lah ayo lah. Buru jajal ayo. Tah, di dieu we di dieu ya geus sih tah. Tah, Asih ya jajal heula ya. Batur tetep tetep teh aki-aki mah. Ayo jajal heula. Coba lah ayo. Geus ngomong wae. Tah. Tetep ya Abah. Abah. Tah, sorangan heula, sorangan heula, coba sorangan. Abah tetep ya Abah menikmat maksa. Tah, tah, tah dilepaskeun tah. Kita maksa lah tetep tetep aja. Sorangan sorangan. Tapi tetep tetep. Halo guys, Asih Loper. Hai, jangan lupa subscribe channel Sakur Ngimpi TV. Di subrek ya. Subrek mau kue. Subrek mau. Subrek mau.